Sesalat COVID-19 jadi reged sakumna warga di sakuliah dunia. Pangnak itu lebih rea warga anu leungiteun pagawean lantaran sasalat anu tacan wae lekasan tepi ka ngarojong rea jalma anu silih pikaheman. Salah sahijina anu dilakonan ku numboga rumah makan sate di Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat anu ngabagikeun mangratus-ratus voucher gratis dalahar sate ka warga anu kapangaruhan ku COVID-19. Dina kaayaan anu sing sarua COVID-19 rea jalmi leungiteun pakasabanana tur seseuteun ekonomi. Tapi disagedengan eta rea oge warga anu mihaat kasa sama. Kawas anu dakonan ku Totoh Gunawan anu boga rumah makan sate di Lembang, Bandung Barat anu ngabagikeun sate ka warga miskin anu kapangaruhan ku COVID-19. Eta kegiatan gratis teh dilakonan saban poe Jumaah. Saeutikna anu kapangaruhan COVID-19. Cek Rudi bangunan dirina ngarasa gumbira dahar sate gratis. Lianti arang manggi dahar ngena lantaran seseuteun ekonomi. Dahar sate gratis bisa ngurangan borah dahar berangna, tur bisa nyengcelengan pikeun kabutuh sejena lantaran cangkingan tina kasabna ngurangan. Sangat membantu lah buat saya. Ini mengurangi uang. Nah, itu mengurangi uang. Jadi profesi sebagai apa, Kang? Apa? Profesi Kang itu sebagai apa? Buruh bangunan kaca. Kang, jadi memang profesinya apa, Kang? Saya kebetulan di sini sebagai pekerja proyek. Buruh bangunan juga, Kang? Ya, betul. Kang, tadi makannya apa aja, Kang? Kami di sini diberi voucher gratis menu sate sama kos nasi. Mantap banget. Sejerung itu bagi dalahar sate gratis dina usum sasalad COVID-19 teh lantaran rea warga nu kapangaruhan sasalad COVID-19. Boga rumah tetehna bisa babagi ka sasama. Kurang lebih 600 tusuk per item. Jadi ini ada 4 sekitar 2600 item. 2600 ya, tusuk. Tusuk ya. Bukan tusuk, porsi. Oh, porsi. Porsi. Satu porsinya 7 tusuk. Pak Haji, tadi dibagikan ke siapa aja, Pak Haji? Sekitar di sini yang lewat ataupun memang ada kulit bangunan, ada tukang ojek, siapapun lah memang yang mau minat ke sini sambil nyoba test food, kita dibagikan gratis. Warga nurek nampai tas sate gratis teh wajib tuhu karena protokol kesehatan kalawan make masker, kukumbah lengan, jeung jaga jarak. Algi Muhammad Gipari, Bandung TV.